Ese kaijing geus biasa, geus mulai terbiasa kaduana kapencet ku kaayaan. Da di Sukabumi mah geus mulai kieu kabalik. Mun ceritana film dunia terbalik cenah guys. Isuk-isuk rarawat ngepel sasapu dan meski kuduna meureun. Nama pagawean di imah teh di Sukabumi mah kulalaki. Dan sebagian besar nu garawean yang duit teh awewe na pamajikan. Kumaha atuh geus kieu mah ye. Lur. Geus mulai budaya we Sukabumi mah meureun. Selama masih keneh bisa dahar, selama masih keneh pamajikan teu ngadat mah teu judes. Kumaha deui meureun dulur. Pagawean lalaki dicabak ku awewe ayeuna mah 2022 geus di 2000 tahun 2018 mah nya pagawean lalaki dicekel ku awewe ayeuna mah pagawean awewe dicekel ku lalaki. Kumaha coba. Untuk leutik masih kena hirup ngontrak. Nah yang cara batu boga imah boga mobil mah iraha bawa ka berupai. Tong hayang turutan. Ieu teh geus kebiasaan dulu. Da lain kieu kewajiban lalaki mah meureun nya guys. Ayo sapa nanya aku.
Jan hirup teh tegampang tercukup dipikiran bari kudu dilakon. Jan jalan kehidupan teu sapanjang datar aya mundun jeung tanjakan kudu sabar ulah nepak radas merah mudung pupur agung agung undai ucapkan hirup tentu bener sing jujur tombong ulah menyerikan batur hirup loba dulur. Kaca ucap lampah kaca tabeat ngarah yang gajah selamat dunia akhirat jam sing jadi jamaah dewe jam sing jadi jamaah dewe. Jam sing jadi jamaah gede sing jadi jamaah gede. Mbak guys, asa era euy nya. Oke, subscribe na tong hilap di like subscribe pokokna mah tong cara kieu lah kahirupan teh pabalik ayeuna mah pamajikan gawe dengan duit dina lalaki ngurus imah kumaha coba sok geus kieu pikiran udah kumaha deui atuh geus kaayana seperti kieu mah urang teu bisa nanaon nya dengan selama pamajikan bager malah teu ngomong-ngomel teu nanaon jalankeun we lah nya dulurnya anu penting mah bisa nyatu Mejikom aya sia dapur aya sia beuteung rada seubeuh nganggur oge udud pada super bener nikmat nya lah geus nya. Assalamualaikum nya sampurasun ti Sukabumi.